Ayo naon sih udah. Arek ka mana nih yang ana? Ih, geus jauh ieu. Ih, ieu ge. Ieu. Atuh jasawana ge saraat eucaian kumaha arek aya keongan. Ih. Atuh urang naon deui? Tadi itu tuh. Aing make ieu deui, naon ieu? Ah, iya, orang di bayang ngalana. Heeh, geus kirang ngalan. Aing ngalah, heeh. Heeh. Coba. Ah, sing loba. Oke, siap. Coba ulah ilu. Heeh. Ayo lu nah. Urang ngobrol di imah bae lah. Tuh, emang ini rumah siapa? Atuh rumah aku, Bil. Mau ngapain? Arek ngobrol nah. Oh, iya. Biar ngeunaheun. Ayo. Ayo tuh, Neng mana? Dia kelapa di nyata. Iya. Neng mana haus? Iya. Kenapa tuh ya? Aku bilang enak cair lah. Tapi, yang cairan Neng mana? Terserah lu aja. Kenapa tuh ya? Iya. Ini desa apaan sih? Nggak ada sinyal gini. Tapi ayeuna kan cai putih kajen. Iya gak apa-apa. Gera di sinu heula lah bisi capek, Bang. Krem. Eh. Aing ilu turun be, ilu mantuan. Ulah sama geus didinya bae diuk. Atuh mah nya aing nempokeun be ih. Atuh kajen sia bisi ngan hauk suku sia. Jeung aing bae anu hauk suku aing bae kajen anu hauk. Jeung diuk be nya. Oh, diuk. Geus gerak ngalaan. Oh. Aing bere semangat di dianya. Oh. Gerak. Semangat sing loba ngalana. Atuh tenang bae. Jeung sia dahar engke 2 minggu ini mah. Atuh ulah loba-loba teuing ih mabok keong ke aing. Atuh ulah da kulah mabok keong. Geus buruan sing keburu burit ih. Geraan. Atuh semangatan ge aing. Atuh pan tadi geus meureun. Sabar nyanyi gitu. Ulah, ieu bising naon? Terkenal suara aing, kumaha mun terkenal? Bisa kena jadi artis. Artis. Geus geuraan ih. Tuh, matahari ge. Geus arek turun. Sia can meunang-meunang keongna. Wah, gureut teh si Idoy, bikinnya mah dicai manjur aing, enang is mamawa aluna si rete iyo. Pantesan iyo, cuaca rada-rada kiyo. Ah, keun ku aing. Ganggu ku aing enak kene. Oh iya, emang ini desa apaan sih? Susah sinyal banget. Desa? Iya. Desa. Oh, desa Ongol-Ongol. Oh, desa Ongol-Ongol. Aduh, si Jupri kan iya di. Eh, Idoy, Aisyah kernaon. Aisyah Jupri, arek naon sia ka dieu? Aisyah naon momon anu seretek ka dieu? Aing mah niat ngabantu. Iran jangan sinyal, jukuin diajakan ka dieu be ngobrol. Pantesan di cuaca rada kieu. Pan aing ge hayang bisa lebih jero mengenal. Bohong, Neng. Ulah daek. Emang kenapa gitu? Mandi lagi seminggu sakali. Masa? Tempot tuh dakina ge nimis karatan. Kolor tara ganti, ih. Aisyah eta biwir. Coba sia ulah sok nuar aing di hareupan awewe ge. Ih, pan aing ngomong bener meureun ngomong ge. Tolol sia. Aisyah biasana mah sok jeung si Mukrim. Ka mana si Mukrimna? Teu nyao aing ge ieu. Eueuh ku aing di teangan. Astagfirullah. Naon si sia? Mukrim. Kurang jeung adi aing, monyet. Lu bener. Gara-gara Di mana? Di saung. Benernya, aing ka ditu sianya, ku aing ditanggung. Sia ka ditu ka saung ge. Aduh sia rahayu. Ka aing nyamburkeun. Oh atuh. Oh. Bolo on yeuh mah ge. Pan gampang di dibuka. Urang lanjut ngobrol deui. Iya. Aji geus aya jang sinyalna.
Belum ada dari tadi. Udah nyari terus sama Om, gak ada. Coba nempuh HP nak. Ay, canggih amat ya bisa disentuh. Pantesan oh sinyal, iman HP terlalu canggih. Emang di sini HP-nya apa gitu? Lamun hanya sinyalan, HP nyit-nyit. Apa? Nyamuk gak? Enggak. Aduh, resek, gue mau nyuruh ke tangan lagi. HP jadul, nyaho kan? Jadul. Oh, jadul. HP jadul. Eta, karena kayak sinyal. Tuh, di saung tuh, mana tuh? Eh, jatah mah di sawah. Di saung, teh. Eta di sawah. Mana? Pasrah ngebohongan aingnya. Eh, aduh, aing mah. Keradus bareng, teh. Aduh, solusia itu mau ember. Ih, bohon sama. Pasrah ngebohongan aing mah. Mana? Tengah aja lo. Yung si Odah. Eh, si Odah. Kur itu mah denoknya. Eh, pas siapa karena denok? Ayo ngestangkan be. Bisi yo. Oh, ayo bisi fitnah. bisi pitaheun nya. Ayo. Udah istirahat dulu lah di dieu. Capek aing. Mana eta asma ngoba? Enggak sih tuh, ning ngabadeg. Ya 2 mingguan sih ya. Ma edan rek bidang ku saha? Tuku sia. Di pelak itu ku aing. Ku sia beredahar sih negara gede. Pan iya jeng dangan aing. Manya ku aing di beredang deui. Amun sampai berkembang biak. Geus. Geus. Tutlah yuk teh, enak mah geus. Klarifikasi bae lah teh, ayo. Ayo. Krim. Hah? Ieu pan loba teuing yeuh. Si hayang bung, pan hayang. Urang bagi dua. Mana jeung sia bae kabeh? Kudu jeung aing mah. Mun teu kieu bae, engke penting sia ka imah aing. Urang nyate keong. Coba aja. Nangtung. Ayo naon sia teh? Nangtung. Ih, da masih aman ya mah. Asa naonan teh? Henteu pan tadi aing cenah. Ieu manggih. Sia doaan di saung buka-bukaan. Buka-bukaan. Heeh. Kerirahan, dimana? Tadi di saung. Gedeng, bener dok? Itu teh. Bohong sayanya. Ulah sok suujon, ayo bukti Allah. Bener teh, bener. Bohong itu mah. Padah nyelingkuhan aing. Astagfirullah. Kikian. Gis, kia be. Mending iya, aing ayo bukti ya CCTV di situ, di saung itu. Mana? Ayo lo. Buka-bukaan. Bukakan, wah ya. Melakukan sek dia mah becakeun ku aing kasih mobil. Wih, gede ya? Ngeunah ieu mah. Ngeunah. Amin. Ngeunah nya. Tanam. Tuh teh, percaya teh sia. Geus katempokan. Percaya teh. Pas ya ngabohongan aing deh bae sia Gunawan. Hah? Saha Gunawan teh? Gundul tapi menawan. Teh. Bacot. Aduh. Geus tak aya nama kieu. Urang rejeng. Hukumanna? Ulah sia. Naon? Kita. Naon ieu? Sia. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Hay urang kuburuskeun geus sia. Enggak. Untung sia nu nyawana si Rata doang. Hayo. Di mana ya nyawana? Di belah. Teh itu teh, di tanggal kalapa tuh. Hayo ulah. Ih, ulah, joting. Enggak, kubruskan baik asal aku kubruskan. Baik, ayo, di dia. Ayo. Tinggal gembel di dia, teh. Hei, ulah, ih. Tinggalkan, ya. Tinggalkan, teh, lah. Dikubruskan, karunya. Cek, ditutup. Diuk. Enggak, tinggal. Saya bapaknya. Ayo, bapaknya. Jahat kalian. Marina siap fitnah, baik. YouTube, Dajjal siap. Dajjal siap. Berantut.